Usahakan maneh digeroan ku indung maneh. Itu digeroan ku indung maneh. Heeh. Benang mukena gratis. Trik yang bagus. Ini parah nih. Dek, kamari dia jagoan. Eka imah heula, eka imah heula kawin teh. Ayahna doyok dek kaboro. Tanah kena kawin mah teu kaboro atuh biasa ge sok unggil ulin ka pake. Eh, aing mah. Dek, ieu wayahna nya. Nuhun Pak Doyok. Siap, Dek. Siap. Ya. Wayahna ulah dipepet. Neng, abi mah curiga di Wadoyok. Amplopna, tong tingali. Dek, wayahna ente boga hutang ka urang. Kopwe eta nu 100 jadi lunas. Emang aa boga hutang gitu? Ah, bareto urut ladang ayam. Anjing Wadoyok make amplop make malah hutang. Kop sia teh akan tasade ku aing. Dikena kadokeun ku aing. Goblok teh ladang hayam 100 ribu teh bayar ka aing. Burik mah ieu teh eueuh wae atuh burik. Deh ngan menang dua. Menang duanya. Jampe heula kumaha jampe geura. Siapa yang jampe ya? Cek aing ge. Asal dijampe kumaha Rik eh. Benar loh. Tuluy. Menang hiji. Menang nih lem. Jadi Kemana? tilunya. Dah. Cing ieu keur mameujeuhna rame ieu. Aduh. Oh, remis-remis acan itu eh. Zah. Itu bener aya sero dulu. Oh, si goblok aing keur nguseup. Oh, eta mah sero edan. Teuing. Kumaha burik ieu burik. Ya kau sero. Hei, Eh, mancing ah. sanes abi nuju ngurek. Geus apa meureun? Ya areupeun teh aing teh keur nguseup tah ieu jejer ieu teh yo. Bukan, kumaha atuh. Mau dah. Awas awas. Awas awas, emang yuk solokan saha? Ih, Allahu alam aing kita apa sah? Heeh. Wallahu alam wallahu alam di dieu mah erek nguseup, erek ngaheuleup bebas atuh. Nu sararea ieu mah. Ayo nu sararea teh nu saha wae? Oh sah. Heeh. Heuh nu umum saha we bebas ieu mah nu make aduh nu ngalalauk. Eh, atuh dah kumaha ieu mah keur nguseup di obeng. Heuh pan ai milik mah moal pahili ieu sok sok we di dinya nguseup urang ngobeng. Sanu apal angin Allah nu apal mah. Oh, wallahu alam gitu sah. Heeh. Paket. Paket. Nuhun ah. Nah, ah, pan abi mah teu pesen paket. Naon sah? Iya paket nah, bapak pesan. Henteu eta atas namana saha? Ya, namina Jack Denny tapi alamatna oh di dieu. Oh, nu Mang Jack, abahna teh anjing. Nu Mang Jack. Heeh. Sabaraha gitu ah? 80.000 ah. Bayar lah kemana? Ya atuh ah, 80 mah ku abi heula. Oh, nuhun nuhun ya ah. Siap, mohon. Nuhun abi dah hiji deui atuh teh sakantenan mah jeung. Mangga. Mohon. Mangga, mangga, mangga. Hatur nuhun ah. Apa paket naon ieu Mang Jack nya? Nyawa tuh geus Mang Jack na. Ya atuh anterkeun heula. Oh, jig pikeun heula tuh. Heeh nya. Oh, jig. Mang Jack. Mang Jack. Jack. Mang Jack. Ya naon sah? Iya aya paket nu Mang Jack cenah nya. Oh, heeh sah. Ieu teh paket nu kena urang order. Nah, atuh ditujukeun mah ka warung urang Mang Jack. Pan urang teh kebenaran sah, teu boga duit ayeuna mah. Engke bogana urang tanggal 10 duitna. Tanggal 10? Heeh. Nah, tanggal 10, Pak. Atuh ieu kumaha ieu? Wah, sesuai pesanan. Ieu kumaha Mang Jack? Aing mah. Mang Jack, sakirana teu boga duit montong sok barang beli segala coba alamat nama ke alamat urang. Kumaha coba 80.000 eta teh Mang Jack? Bayar lah, aing mah embung tanggal sabaraha? Ulah tanggal 10 ayeuna wae. Lah, naon sah? Teu kadenge? Ulah tanggal 10. Halus sih sah. Tingali, anjir. Cocok euy keur bebeb aing. Murahnya 80.000 yeuh. Heeh. Coba alus kieu euy. Tah, sah. Kieu sah. Kamari yo. Abah teh boga duit euy. Oh. Loba pisan. Aya beka anu mere duit teh 2 juta. 2 juta? Oh. Tina naon? Oh, ngan kaburu aya nu nagih kamari teh. Aya we rezeki tidak terduga. Oh, udah sok kitunya rezeki mah nya. Oh, rezeki mah. Jadi kamana ge silih bantu teh komo ka tetangga sa, komo ka abah wah. Pokona mah mun maneh daek buta bantu ka abah insyaallah maneh ge bakal menang rezeki tidak terduga. Usaha maneh digeroan ku indung maneh. Itu. Naon teh nu maneh? Heeh. Benang mukena gratis. Trik yang bagus. Pesen deui aing ah. Baik deui alamat si Isal. Aku mah apa Isal maneh? Hayang motor kieu na sia lamun mawa awewe kumaha gitu lah di dieu dina tank. Heueuh, puguna hae sugan teh henteu kieu pa motorna. Ih, sia mah atuh neneangan teh motor kieu aing mah teu M N Max atuh meulina ge Honda Beat. Oh, pan duit Scoopy, budak ngora mah. Kumaha. Iya, tapi teu enak ku dadang geus ka dieu kumaha tuh? Atuh geus we bejakeun ngomongkeun pan tadi hayang sabaraha cenah? Hayang 5. Geus we kitu duit tangan aya 2,5 juta kitu bejakeun. 2,5 juta. Heeh, kurang gitu. Heeh, heeh. Tambah era teuing. Heeh nya. Heuh geus, engke lamun aya dadangna bejakeun kitu. Tawarna sakitu. Heeh. Heeh, sok kitu we. Tah. Kumaha, Pak? Kita-kita nasal. Resep teu? Resep nama resep cenah wadadang motor teh ngan artosna ngan aya 2,5 juta cenah wadadang. Alah, Wak. Atuh ulah 2,5 teuing, Wak. Atuh tambahannya 1.000 deui mah 3,5, Wak, jajegan. Wih, pada ka Faisal we, mah geus kos ka budak sorangan ieu mah. Ek 3,5 tuh, Wak. Kumaha Isal maneh? Oh, wah apa duitna ge? Ngan 2,5 kumaha? Alah, daweuh deui. Cenah wa ngan 2,5 duitna. Duh, kumaha tuh nya, Wak? Pak, nah kumaha lamun dibikeun, Pak? Nyaho aing mah teu nyaho. Pan aing mah teu resep motorna ge kumaha? Lah, teu sok we, Wak. Keun we 2,5 ge urang pada ka Faisal we urang mah da hitung-hitung ka anak sorangan mere we lah tah sok 2,5 geus kajen. Sok bae. Ke gue sah, bapak mah hayang ngising teu kuat. Nah, ke mana, Pak? Hayang ngising lah teu kuat teu gue. Oh, 2,5, Wak. Nya. Nya. Nya, sok. Iya. Wios, wios. Sok we. Karena nomor nu biasa. Biasa nu dana we, nu dana. Tak atos, Wak. Siap. Nyangkakeun eta motor naik. Da ieu mah pokona moal ngecewakeun ngeunaheun keneh di lompatan jeung budak korang mah jeung-na. Oh, geus Sal. Nuhun Sal. Mama rek langsung mulang we tah motorna nyangkakeun naik. Nya. Nya, nya Sal, nuhun. Yo, Pak aing kalah indit naon teuing. Duh, aingnya. Aing menjadi dibeli. Teresep tadi mah. Aduh, Kumaha Sal? Mang Dadang ka mana? Loh, bapak ngabangkarkeun mah. Nah, nyalahkeun ka bapak pan maneh anu nelpon Mang Dadang we. Pan kadon ditawar atuh mun mah. Geus we aing ulah mah ulah. Aing itu jadi. Jadi, Ih, sia mah. Lain ulah teuing, aing karunya aja ini bisa teh sampe sugan teh maneh moal tulus. Nah, kumaha pan dibikeun 2,5 teh? Ih, aing. Nah jeung naon motor kieu? Nyaho atuh, pake sayang hurang meureun. Acil di mana sia teh nu lupa berenyitna aing ngemin pusing. Ya kamari mah di dieu loba, Mang. Aci, Mang Dadang deui nareangan meureun tuh. Wah, heureuyan rek. Siap, siap. Sorangan ku aing ieu engke engke ruaskeun amun ka dieu. Oh, siap, Mang. Besok. Yang hareup ka ditu atuh, yang hareup ka ditu, yang hareup. Ngadap. Aing rek nyumput heuh. Engke lamun ngaliwat. Eta ge nya, hoyahkeun. Oh, emang jeuna tuh coba gararing suluhna euy jang ieu jang. Kan jang meuleum lauk. Ah, pan ieu ieu na loba ieu aduh. Tah. Oh, iya jang, iya jang. Eta na ngawurungkeun wa. Heeh, heeh. Anjing. Nah itu kakek ngadurukan di dinya. Wah, kecilakaeun. Nah, eta aya nu kakat kerukut nah. Nah, nya. Ah, turungan heula kita durukan di dieu. Lumayan yang ngawurungkeun sama gararing ya, wa. Mana teh, Mang? Ya, oh, curing. Ah, pas ngadoyok ya Mang ngagawean aing. Wah, anjing Kieu goblok. Wah, gawean anu kieu ngapain untung teh sangat husana. Mang pangnyieunkeun, Mang. Ada sabaraha euy? Cih, nah nanyakeun ka urang pan Mamang nu dagangna ge. Oh nya. Bade campur kumaha ieu? Kumaha Mamang wae, urang mah geuwat geus lapar ieu pangnyieunkeun. Oh nuhun. Lada. Nah nyo teuing pan encan ngadaharna ge. Iya abi mah naros karesepna akang naon. Ari resep mah aing keur bujangan mah neunggelan tukang somay. Nuhun, ah, nuhun. No, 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 no.